i di Kiara Payung Kecamatan Banjaran Kabupaten Bandung ngaganti pepelakan parena kuplak bawang cabe sarta kacangpang itu eta perapa taningerrong tutumbuhan Tuumbuuhan samo gitutu mernaker dipelakdina usum Halododum Meh eta pepelakan tepati butuh reacai kertumumbuwunna ksum Halodo sakunapatani Kaaksa ngarba Pepelakananakawasan Ukararandapan kupatani di Kiara Payung, Kecamatan Banjaran Kabupaten ke Bandung salah seorang Patani Ishanyacesken Dirina Kapaksa ngaganti pelak Parnakuppawija Kawas Bawang cabe tuta kacang Etap pepelakan teh dipilih lantaran di rong cocok piken di pelak Dina Usum Halodo lantaran jenis pepelakan sarupa Kitumah tepati Butuh Cai anurea. senajan gitu Patani he teweleh diri dewaan ku kalauwang Ingggis pepelakanana bakal nandanngan gagal panen Dinau sumaldo Patani kuduwi ngotektak lebah ngurus pepelakanana lihattik kurangna stok Cai piken dikamalirkan kap pepelakanana mang pirang hamakawawa hilid jeng sajaban mimiti Tting puunghul biaya lebih berat gitu kalau Sumbau binya bor naihan biaya Hai Terus langkah yang diambil petani sendiri pak? Mungkin sekarang musim kemarau? Yeah. Ya. Ya, alis tan tanamnya bawang, kalau kemarau bak, cabai, suuk gitu. Eta petani miharap usum halodo kiwari mualila karandapan. Lianti mengaruhan pepelakan petani, stok cai OG di Pikaluang bakal beki ngurangan. Rezitia Prasaja, Bandung TV.